kan balik kusin musim. Lek balik ku mati ke bawah kongkor. Di pelak di jam 8 ke jam 4:30 wae. Ngada cireng tah, menang anyu. Eta mana ngada cireng? Menang anyu. Lapar ka mana dareun? Aduh, manya nini tuh mami geus balik gitu. Balik-balik ngerakeun. Ngerakeun tong masuk gitu. Ah, aduh anjing. Musir. Tuh dengar ge cireng tah. Tah, jeung kana teh mufai. Kenapa kayakku saya dibayarnya? Warungnya sebelah mana no kali itu? Oh ya udah, nanti saya kesana ya. Siap. Kamu terlalu parah malah nganyu. Aing dipelak di jam-jam. Ngusir-ngusir apa? Udah main di kantor nak. Kamu harapun satpam. Aing diusir-usir kita tadi. Mana tuh? Ayo, ayo tuh kasih ayo gue. Ayo gue jalan. Angkat ini tuh enak dimang main satu sama tuh punya ini. Tengah makwai. Asli. Satu naon. Siapa tuh Mimi ke Mimi ganti? Aing ke Aing ke Mimi. Ayo harus kata balik. Itu sore goblok. Ainges beres gawean. Beres. Jam sabar aja terus magrib dinu karek kumpul. Ampura teh. Ngali rokon ka beak tah tuh. Tong ngamuk. Tuh. Beak rokoknya izin terakhir. Ya maya teh aing maya teh mami geus balik. Balik. Betul. Balik. Tungguan aing atuh gong. Tungguan. Ayo balik jeung mami. Kuari ngawu satpam ka karek. Jeung gong turun. Gong turun. Ayo balik. Ayo. Enggak ada yang digeleng teh. Enggak ada tong ngamuk. Mimi ada? Ada, baru masuk kamar. Tidur? Ente, kayaknya. Manggil dong. Mimi. Bang Jagong. Mimi. Mimi, poting-poting. Hanya, iya, pas mancing, ingat ke Mimi ada tuh. Tuh, Mimi, lauk lagi segera Mimi. Tuh. Bang, Mimi. Nah, aku pake jintu guru di awal, kan, Gong? Aing baru atos, ya, mah. Nah, apa? Dan naon? Nah, atau kamu Mimi? Aing marahin ato, Gong. Aing dikilkeun mah tuh siapa naon? Nah, kamu Mimi, ya lauknya itu nyanak di pemancingan, kamu Mimi. Tak kudu diawurkeun, ato. Nah, kan diawurkeun, iya, napan? Naon? Lo alasan, woy, siap. Ini kan di kepel ku si Ibi. Mana gue ngasih nyiar-nyiar, woy, ato. Untuk aduh, wadahan lo ini. Sok wadahan, sedih bawa nyiar. Aduh, aing. Mani, siapa? Ayahnya ah dicarekan. Ya tentir itu teh sukane atau sukane kalaka dicarekan. Ya tentir dicarekan kumaha? Siap kan yo geus. Kami kan di sebelah Bang. Anjing. Anjir. Tu aing geus sareudeut jadi. Ha, atuh barakat di lauk. Barakat di lauk kata teh ni. Ni batur teh nyaah na teu kenau ka kan carekan. Aing geus mandi geung, aing teh geus penting mah aing kudu mandi deui. Na mandi deui, ya teh bareng hanjir ku lauk ka lamun hanjir buaya meureunan. Nih. Awas sama tadi kepayal tinggal ikut. Ada, tadi kepayal tanggung jawab karena pegawaian mau di mana oke. Mana balai diri melau tak akan carekan. Ada aku mau wangau sama burol. Kita teh ngelalau teh jam 2. Lebih ke wayah kita teh bilang Mimi. Siap jam 10 karek mantong goblok. Lawan mati di jalan atuh. Ayahnya ah teu daulah karek akan carekan. Poting-poting teh aing teu. Kumaha kabehanna mana balai ka ku dicarekan. Ah. Aing kudu mandi deui. Mi, terasi jagung. Mi, saha. Mi, tas. Abah alok jang Mimi. Aduh. Iya dua. Nanti gue buka kantor itu. Jang Mimi. Lain ke pasar jang Mimi. Aduh sih, itu nyakcarakan koplok. Lain bikin kadi itu kak Ima tu ayak. Ayak pun niat mere siapa. Lauk alus galau deh digubuk ke kantor. Bakat punya kak Mimi. Kan punya hanya sederhana, goblok tinggal iya di kantor bau. Kemana kan tuh ya? Kayak bang aing gong, kayak siapa? Udah, kemana tuh ya, aing tadi ya. Bu Susi! Atau kali-kali lo ke ngantor atuh. Itu jembatnya dia bu, awak berau. Tinggal iya, tadi lo di bawah, aduh, ayo tinggal iya. Iya kantor. Iya, iya lo kemana? Jangan, kan itu banyak bu aing. Hakan-hakan. Hakan-hakan. Asep, kepel!
eta budaknya. Jeung magrib jeung adzan naon eh. Astagfirullahaladzim si goblok mah. Jagong. Ieu, aing neneangan. Kadi tu ka dieu ngadon ngajedog di dieu. Kenaon maneh di dieu? Geuriskeun pikiran. Disentakan wae mata oge. Isuk-isuk dipelak di kantor dicarekan diusir ku satpam datang ke belah dia ditungguan lila datang lapar jeung naon risih oh, oke beak tah aing neneangan diri tu cing atuh siapa nungguan diri tu ah sabodo neangan oge lieur geus kira-kira mun kaji jadi masalah kene ya hayang aya genar goblok di mung sieun tinggal barikeun adan sia teh mung atuh yeuh balik mah atuh aing mah rek mawa dahar maneh aing neneangan tinggal sama Kang Nyesang kieu dahar di mana nya dahar di warung atuh mah nya dahar di pohon sia dahar jeung naon lapar jeung tai goblok jeung daging atuh ya atuh ayo lapar tadi eulang mana sia mah kudu dituntun wae ka aing rada malengit atuh meni ramongan da mana masuk ka ditu ka dieu atuh disentakan wae atuh yeuh lamun maneh mung disentakan ku mini hentong piaraleun. Karen piaraleun. Tingali mana tingali teu banget aing tingali. Tingali jika kuya. Goblok sia mah. Bangkong. Ah, sia bangkong hideung. Emol bae, emol bae, teu ngomongna tingali batur mah bae. Ah, sia bangkong hideung. Batur ka maci di ka rumah makan. Oh, mah dahar. Ayo, ayo, ayo. Geus aing nyari ka bangkong. Mung atuh mung sok geus aya mam. Mah atuh sia mah. Bangkong. Hayu kuya. Amun bangkong. Ah, sia bangkong hejo. Magrib, magrib. Aduh licukut kira ngeunah magrib-magrib mah. Ah sia eta. Mah di bawa ka air dia. Cicing. Hah. Ari deh balik sorangan. Aing nelpon Grab. Sampai aing teh ngudag maneh. Nih. Nah, Mimi suka ikan yang dibakar yang digoreng Mimi teh. Mimi mah resna ikan anu digoreng. Nah, anu digoreng. Siga banget sia goreng. Gong. Oh. Atuh banget tanya wae kan aing kedar, gong yang kebasekan. Wajar nanya mah tuh kucing goreng juga banget sia. Ya emang mana goreng tingali. Adung nanya dasar solole. Mal balai. Tanya teh tanya, dahar jeung uluna kayaknya. Indahnya, gong. Mantap, Mi. Mantap. Kabradinya gong enakeun. Pajakeun rek noong da Mimi mah bae ka suka teh Mimi abus kadinya. Abus abus kan nyaho aing teh lempang goblok. Eh kamar urang di mana tuh? Kan urang mah jalan-jalan sia teh tawarekeun. Oh, teu boga kamar asup ka kamar. Sia mah cicing tong lepas di leungeun aing goblok. Ya mah aja kali itu. Balik, balik. Nya atuh. Tapi garelis nih. Hasil lu ngomongin deui. Ulah. Anya ulah ulah. Cing teh. Mamang si mamah tidur. Yuk, buru buru. Reka mana eta? Mancing. Reka mana? Yuh, itu jam sabaraha. Geus beuting, geus satengah sapuluh. Jeung mamawa budak deh yuh.
Ini babaturan anu nguan atuh 2 kiloan era geus janji. Astagfirullahaladzim. Yeuh, ngabelaan babaturan. Astagfirullah. Ya udah. Taruhnya babaturan deh. Astagfirullah. Juk, juk, ayo tuh. Juk. Ayo tuh, cak. Juk, itu. Sare sia di balong. Mak, ai mah boga salah kita teh. Waktu dasar mau baing sih mah. Udah sare di balong gede. Ya. Jual tadi di bawah jadi ini. Ini moge punya di bawah. Di pawai. Oh, tahu kuliah kena. Karena tuh bang kita. Oke, siap sudah siap kira pengantin. Kau kira pengantin belum? Ah, siap bantu. Iya, wanan kok lo? Sudah siap? Oke, lanjut aja sambil nunggu baik. Sudah ada permintaan lagu lagi belum? Keluarga besar kata yang di depan. Barangkali ada. Bu, kalau beli teh tuh tanya dulu orang semua minum. Itu teh jangan minum air dingin malam-malam. Yang biasa weh, ini. Yang sehat, yang biasa weh. Itu mah aing, udah aing membeli ini. Ada cahit ini, ada cahit biasa. Kayak dibeli, emang. Karunya, bapak mah karunya. Kepada sehat. Itu mah aing. Gue yakin, iya. Kepada sehat tuh heran. Aing itu panas dalam, gue bilang, gak siap nih. Kayak dibeli, emang. Kayang dibeli, emang. Kenapa? Kurang memaksa kudu cari karunya. Ay, karunya kok tak terjadi tak bayar usia. Lain nanaon itu cai teh geus 8 tahun ka tukang. Hariwang aing bisi kering karunya. Teh karasakeun kumaha kering. Mahal baleng. Pacinya ribeungeut tah.